yi Bismhirrohmanrohim Alhamdullahrobil alamin Wahi nastain waala umu dunya wadi. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa ashabihi ajmain Amma ba'du qalal musannipu rahimahullahu ta'ala Quan Wanafa na bihi wabiumihiwabijami itafatihi amin ya robbal alamin Alhadi Susani wasalauna Ari hadis anu ka tilu pul dua anabiabi Saidin eta katampi ti Abi Sa'id. Sa'ad Malik bin Sinanin tegasna Sa'ad bin Malik bin Sinan. Al-Khudriyi tigolongan golongan khudri. Rodia mugang ngaridoan saha Allahu Gusti Allah anhu Kasa'at Anna Rasulullahi saenya-nyana kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam pola ngadawuh kanjeng Rasul la dororo Ulah ngamadarat anjen waladiroro je ulah silihmadarat ke anjen Hadisun ariy hadis Hasanun eta hadis Hasan Rowa ngariwayken hukanay hadis sah Ibnu majah Imam Ibnu majah. waukutniu jeung Imam darukutni wagoiruhuma jeung salanti Imam Ibnu Majah jeung Imam darukutni musnadan halna hadits musnad warawa je ngariwayatkan hukana itu hadis sahakun Imam Malika fil muwatto'i dina kitab muwatto mursalan halna hadis mursal an amri yahya anu katampi ti amar bin yahya an abihi tiramakna anin nabiyyi ti kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam Pa'as koto mangka narima gugur saha Ab Saiddin Ab Saidwalahu je eta tetep piken itu hadis turukun ari pirang- pirang jalan yukowi anu silih muatan bak duha sawwarehna itu turuk bakdon kana sawehne Alhamdulillah Ayeuna asupkana hadis anu K2 nummutken lumul hadis jenis hadits anu K2 secara mata kalebet jenis min Jawa Miilqam hadis anu pondndok lafadna pondndok redaksi na Tapi ngabogaan makna Anu kacida luas Ngabogaan makna Anu kacida lega Matan Il hadis pondok La dororo wala diror Tapi makna Il hadis kacida Luas nah, sabab perlu dipahami Bahwa Pelarangan doror Jeng larangan diror Ay sabababara ulama anu netelaken perbedaan doror sarang diror. Doror bentuk kamadadaratan anu nte disengaja Diror bentuk kamadadartan anu disengajahin ulama nganyaten, Larangan anuka dua sangges na anuka hiji ladororo larangan anuka hijjiwaladirro larangan anuka dua mangruaken eta larangan anuka dua manggruaken taukid anakata napi penguatantina larangan anuka hiji ayaah sapali ulama anunyataen ngamakna Anil hadis ladororo. U ngamadaratken kalawanted dihajak waladiroro jeung ulah ngamadaratken kalawan, ngama kalawan dihaja maksudna tomboro anu dihaja anu te dihaja oge bentuk kamadadaratan mah dihindari aya ulama anu netlaken ngamanaan doror bentuk kamadadaratan anunte dihaja bentuk kamadadaratan anu dihaja direncana agama ngalarang bentuk-bentuk kamadadaratan tongmboro anu disengaja eh, tomboro anu te direncana tomboro anu direncanakan adalah bentuk kamadadaratan buahtina pagawean urang anu terjadi kalawan te direncanakan eta yang Samik dilarang jadi doror bentuk kamadadaratan tanpa disengaja diror bentuk kamadadaratan anu disengaja contoh letikna contoh letikna lamun urang ngarokok eta kaasup dorro Atanapi diror ta tununa ari ngarokkomah Kaasup diror sabab naon sabab Bentuk kamadadaratan kalawan konsekuensi pangaruhtina hiji perbuatan tejelas. Dak peringatan anak kamadadaratan anu muncul ngawaris panyakit. Beda jeng uran ketika ngalaku ke hijji aktivitas tanpa direncanakan. ia aktivitas tenimbulkan kamadaratan di munculnya parentah selalu berhati-hati dalam setiap perencana dan kegiatan ulah nepikin kahiji pagawean anu sifatna alus untuk direncanakan matak munculkan kamadaratan tapi bisa wae terjadi kamadaratan ku akibat kurang hati na Atanapikrobonakdina etap program jeng kagiatan Dinak kalakuan jeng uh, akhlak kurang jadi ayah sapali ulama anu netelaken maknadorro adalah kamadadaratan Anu Tedihaja dirro sebagai penguatan kamadadaratan anu dihaja tomboro anu dihaja anu Tedihaja Oge pegawean ucapan jeng berbagai program anu matak ngamunculken kamadadaratan ku agama mah ke sejelaran Oge aya Anu ngamaknaan ulama ahli hadis antara dorro sarang dirro maknana lamun dorro urang temenang nglakukan hiji kallakuan anu ngakibatken ngamadaratatkan kadiri sorangan, sedengken doror urang temenang ngalakken hiji kagiatan anu matak ngamadaken Kajal masejen Ay upami tadi sapalina ulama nganyantaken antara kamaddaratan anu dihajat jeng kamaddaratan anu te disengaja aya oge okay, ulama anu nga ngajelasken bahwa maknaia hadis teh urang temenang Ancurubdinahiji aktivitas anu matak ngama darratatkan kana diri Atanapi matak ngama daen Kajjalmak sejen Islam diciptakan Islam dipaparinkenku Allah diantarana pikir menjamin kahirpan anu nga junjung tinggi keadilan Keadilan anu berlaku tangtuuna keadilan Kerdiri sorangan keadilan Kerjal masejen nalika muncul jenga bukti eta keadilan diantara anak moalna wujud bentuk kamaddaratan anu ngarugi Kendiri sorangan oge moal bentuk pagaweian anu matana Marat Kenjal Masejen itulah fungsi agama. Islam dihadirkan keengajamin kehidupan anu nyiptakan keadilan mana anu adil teh Tenrugikan diri sorangan tengarugikan pihak anu sejen nah ayaah ulama wanyatakanlahdororo sebagai bentuk haramna urang melakukan hiji pegawaian anu matanyamanarkan diri sorangan waladiror dan Orang oge diharam ke ngalaku kehiji perbuatan anu mata nglakaken je ngamadarat Kenjal masjen tadi diantara dua pendapat para ulama ahli hadis anu ngamaknaan sejak eh, ngamaknaan ia hadis aya anu ngamanan bentuk kamadadaratan anu disengaja haram anu disengaja kommod haram Termas aya oge anu ngamakan yen urang temenang ngama daratken kadiri sorangan oge urang temenang ngama daratken gajal masejenwalatulku bidikumm ilatah luka etakker nga jadi kendaliil bahwa urang-oge temenang lamunt tema hiji kagiatan. Konsepnya nakir memberikan pertolongan ke orang kajal Sejen. tentunya eta pertolongan anu kurang diberikan ulah ngajadikan kama daratan ke orang didilah orang kudu lebih selektif numana ngaran amaliyah e, amaliah kabaikan ke Jalma Sejen. oge numana bentuk amaliah anu ker memelihara diri sendiri jadi Ulah nepikin Ka urang ngamaratatkan di sorangan Oge ulah nepiken urang ngamadaratken Kajalmak sejen itulah e, makna sakedik penjelasan tentang ladorrowaladirmu jelas kesimpulan anak urangkulu nyiitaken sebuah hirrup sebuah karya perjuangan sebuah bukti amal anu mana amal teh kudu numere manfaat kirdiri mere manfaat kirbaaria ulah anu ngama darratkenkadiri ngama darat genkabaaria muncullah amal anu manfaat kirdiri je ngama manfaat kirbaaria teh amal anu dilakukan pan alus alusna amal piken hiji Jalma darajat Kanpang alus-alusnya Jalma mudah-mudahan orangrang Kaub Jalma anu lain ngahadirkan je nga lahirkan kamadadaratan tapi urang kaub Jalma anu selalu menghadirkan je nga lahirkan kamanfaatan wallahhu alam bisa